Kita pantau di saung yo, mantau di saung. Duh, hujan atuh udah gede ah. Video oge. Kadangu suara na baraya. Aduh. Handaruan gitu. Wah, baraya. Aduh, aing euy kabita. Gogolot cerakan gitu langsung. Hujan baraya, hujan. Aduh, euy. Tah, belum sampai we na malah. Hujan mah tuh tingali muruh muih kieu. Hujannya mulai reda, kita naik lagi. Woi, ngamuk tak kayaknya, anginnya gede, oi, naik si Bima, naikkan si Bima yo. Naikkan si Bima heula, oi. Hujannya reda yo. Duh. Mantap, oi. Anginnya sugan we si Bima ngamuk di gerayo. Anginnya tarik soalnya mah yo. Sugan sanggupeun. Sugane sanggupeun si Bima disada. Wah, pergantian yo, pergantian pemain. Sekarang si Bima yang akan naik. Kade. Sok. Iya kuat mah nu gede. Ku sorangan. Sok jeung habis sok buru. Kuduaan. Wah, si Bima euy naik euy, si Bima euy, mudah-mudahan bismillah sing sada si Bima sok lah. Yo anginna sugan gede yo euy. Soalna ditutungguan ti tadi yo si Bima hayang naik yo sieun teu disada lah. Aing mah sok lah ieu nama. Bismillah Bima. Beraksi Bima lah. Sok. Kaluarkeun lah suara maneh teh. Tong asa-asa deui sabladug nama. Oi. Malu ngalewihan tatanger aing. Ngalewihan tatanger euy si Bima eta aing jang panjangna 7,4 meter. Alah euy. Kaketegan kieu yeuh hate euy. Tadi si Jaguar lumayan tadi si Jaguar mah. Acir aing berat gitu aing. Set sia. Lah euy. Rada ieu euy. Kudu rada munduran seutik ah. Kurang tarik ki. Si di mana ieu rek berat. Acir aing mah. Rada munduran ti dieu yo euy, ningali si Bima mah yo. Rada munduran ye ti dieu yo. Si Bima rek beraksi euy. Wah, 15 cm ye. Panjang 7,4. Wah, sada sia Bima. Wah,
Euy, hujan deui geuningan tuh datang hujan deui. Anginna bakal tarik tapi yo. Yakin emang anginna tarik ya hujan mah. Ditunggu sebentar ya Baraya. Belum maksimal ya si Bima. Anginna beda ya masalah nama da si Bima mah tuh dah. Anjir. Kagok keneh euy. Kagok keneh euy. Der Bima. Anjir. Can euy duh. Can maksimal euy. Bisa dah. Kita pantau bisa dah ya. Aduh, hujan euy, hujan. Tah, tarik dihanap tah, angin tarik tah. Tarik dihanap. Katinggalin mah. Ayo Bima euy, ayo Bima. Kurang belaan hujanan ya Bima yo.